A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. An taqulu innama الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين wallahu a'lamu bimuradi anzalnahu nurunkeun isun agung ing kitab atawa ing Al-Qur'an li alla darapun yantah orana nangarucap sira kabeh ing lapad innama unzila ing pastine den turunkeun apa alkitabu kitab ala taifataini ing atase golongan loro al-yahudi wan nasara tegese yahudi lan nasara min qablina ala tetep saking sadurunge isun sadaya wa illan satuhuna kalakuan mukhaffafatun mutawi inaiku mukhaffafah minas sakila wa ismalan utawi isimein mahdzufun iku kang den buang inna disesatuna ingsun sadaya kunaiku ana ingsun sadaya andirasatihim saking ngadar ta'ifatain kirwatim tegese macane kitab ta'ifatain lago filin iku yatika waru li adami ma'rifatin na orana waru ingsun sadaya laha kadue dirosa ilaisat bilugotina kena orana naya dirosa iku tetep kalawan lugot ingsun sadaya aw taqulu law anna unzila alaina alkitab lakunna ahda minhum faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahmah faman azlamu mimman kadzdzaba biayati llahi wa sadafa anha sanajzil ladzina yasdifuna an ayatina sanajzil ladzina yasdifuna an ayatina العذاب بما كانوا يصدفون wallahu a'lamu bimuradi wa taqulu atawa tangarucap sira kabeh law anna lamun tetep papasatuna ingsun sadaya iku den turunkeun ing atase ingsun sadaya apa kitab lakunna maka yakana ingsun sadaya ahda iku kang leuwih nuduhkeun minum tinimang saking taifatain lijudati azhanina kenal anda pirang-pirang ati ingsun sadaya faqad ja'akum bayyinatun maka teman-teman teka akum insira kabeh bayyinatun pertelaan bayan tegese pertelaan rabbikum saking pangeran sira kabeh wa hudan lan pituduh rahmatun lan rahmal liman ittaba'ak kadayong kang anuti manhu ing Al-Qur'an faman maka utesa paman ella adun tegese orana sepakang suwiji azlamu iku kang leuwih zalimin man kadzabatini man saking wong kang ngagorohkeun zaman biayatillahi kalawan saka ayat Allah sadapalan mengoyang manarada tegese mengoyang manana saking ayatillahi sanajzi besok bakal ngawalas ingsun agung alladzina ingong akeos dipuna kang pada mengoyang alladzina kabean ayatina saking sake ayat ingsun sadaya su al azabi ing alana siksa ay arsadahu tegese sangat azab bima kanu kalawan barang kang anaya alladzina kabeos dipuna iku mararengo iya ladina kabeh
nyeritakeun tentang perdebatan munazarah antara Kangjeng Nabi jeung para kufar-kufar Quraisy, di mana para kufar Quraisy teh ngaku bahwa anjeunna hukum menang ti manehna ti Gusti Allah. Tangtangan ku Kangjeng Nabi. Setelah ditangtangan teu menge ja memangnya nama lain menang ti Gusti Allah, menang ti hawa nafsu nasoraga. Nu mantap dilanjutkeun ku Gusti Allah caritaanana, make jeung ningali ka arah carita Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Cek Gusti Allah bejakeun Muhammad ka para kufar Quraisy anu teu percaya ka aing bahwa aing pangeran teu percaya ka anjeun sebagai rasul aing. Bari manehanana teh ngaku-ngaku nyieun hukum teu pajar ti aing. Ya kaula nu agung tepan geus mere kitab ka Kangjeng Nabi Musa Taurat bentukna. Tah ieu teh untuk menyempurnakeun bagi jelema-jelema nu nyieun kahadean. Jeung ngajelaskeun likulli syai'in kana setiap perkara nu dibutuhkeun, bahkan menjadikan huda wa rahmah, pituduh jeung rahmat buat orang-orang Bani Israel, supaya la'allahum orang Bani Israel teh yu'minuna biliqa'i rabbihim, percaya bakal kapanggih jeung pangeran. Eta baheula Bani Israel teh dibere kitab kuari ge wa hadza ya Al-Qur'an teh kitabun anzalnahu mubarak, kitab nu ku kaula diturunkeun anu piluh keberkahan. Fattabi'uhu wahai ahli Mekah, bejakeun tuturkeun di Al-Qur'an, wattaqu sing sieun jaga kekupuran, la'allakum turhamun, abeh maneh meunang rahmat ti Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Dibanding-banding ku Gusti Allah, baheula dibere Zabur, kabelah dieuna dibere Taurat, kamari Kangjeng Nabi Isa dibere Injil, kuari Al-Qur'an tuturkeun ieu Al-Qur'anul Karim. Tak kupar Quraisy nu nentang teh anu majar maneh aing menyekelan Taurat, majar maneh aing menyekelan Injil. Kuari diturunkeun Al-Qur'an teu nurut nyana. Untuk menjaga image engke di akhirat teh nyana berdalih di hareupeun Allah, maka diturunkeunlah ayat ieu. Ya, nu matak diturunkeun kitab suci Al-Qur'an teh antakulu innama unzilal kitabu ala ta'ifataini min qablina, besingke begitu disidang di Rabbul Jalil. Wahai para kufar Quraisy, kunaon maneh teu iman ka Allah, teu iman ka Muhammad sebagai rasul, pan maneh make teu iman. Padahal mah setiap kitab nu turunkeun ka dunia, Zabur wajib nyaritakeun rasulna tentang sifat Kangjeng Nabi urang di kitab Zabur aya. Taurat rasulna kudu nyaritakeun sifatan-sifatan Nabi akhir zaman Kangjeng Nabi Muhammad aya dina kitab Taurat. Injil diturunkeun dina kitab Injil, rasulna kudu nyaritakeun Nabi akhir zaman adalah Muhammad. Kurang kumaha? Besing ke berdalih di hareupeun Allah nyana besi ngomong kieu. Lah Gusti nu mantak abdi teu iman ka Muhammad sebagai utusan Gusti teh jageuning kami mah atuh teu dibere kitab. Innama unzilal kitabu, pastina teh aya lian diturunkeun kitab teh geuning ala taifataini ngan kadua golongan doang, al yahudi wan nasara.
jaka migenya ho kitab Yahudi teh Taurat kitab Nasara teh Injil min qoblina memeh kami jaka kami mah geuning teu dibere kitab tah beusi ngadalil ngawak-wak model eta Allah nurunkeun Al-Qur'anul besingkanya di hareupeun Gusti Allah ngomong kos kitu Gusti abdi mah teu iman ka Gusti teu iman ka Muhammad teh lantaran eueuh kitaban ja kitab-kitab nu aya mah nu dibikeun Taurat ka Yahudi nu dibikeun Injil ka Nasrani memeh kami teh geuning kami teh kapan wa in kunna sanyanyana kami mapan andir wasatihim lagofin teu bisa maca kitab Taurat lantaran Taurat mah basana teh bahasa Suryani atau Ibrani teu bisa kami teh maca Injil lantaran Injil mah bahasana bahasa Ibrani kulantaran kami mapan bahasana bahasa Arab dibere Taurat bahasana Suryani atau Ibrani dibere Injil bahasana bahasa Ibrani ku ayana sakitu kami teu bisa teu iman ka Muhammad sote kitab kami mah beusi ngawak-wak seperti eta Allah nurunkeun Al-Qur'anul dek lumpat ka mana coba hayu dek lumpat ka mana ku harinya teu iman ka Allah jeung teu iman ka Kangjeng Rasulullah dek dah hujah naon di hareupeun Allah moal beres aya kitab kahiji nomor kedua nu mantap Quran diturunkeun teh ya la taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahda minhum ulang ngararomong kieu manehana lamun teh mah tetep ka kami kabehan diturunkeun Al-Qur'an teh lakunna ahda minhum niscaya kami leuwih nuduhkeun tibatan taifataini tibatan Yahudi tibatan Nasrani supaya ulah ngomong kos kitu kan lamun teu diturunkeun Al-Qur'an mah nya bisa ngomong di hareupeun Allah Gusti lumantak abdi henteu iman ka Muhammad teh jauh kitab haju kulantaran eueuh kitab memberikan penerangan ana sulit law anna unzila alaina aya mah nu kitab nu diturunkeun ka kami niscaya kami ge bakal leuwih nuduhkeun tibatan Yahudi tibatan Nasrani pan ieu mah Gusti eueuh kitab nu mantak Allah nurunkeun Al-Qur'an tak dek ngomong naon sia dek ngomong naon ku ari Taurat bahasana hese jang hulu sia cak Allah lantaran sia mah urang Arab Taurat mah Ibrani diturunkeun ku Al-Qur'an bahasana bahasa Arab ya sia Injil bahasa Suryani hese sia lantaran sia mapan bahasa Arab diturunkeun Injil bahasa Suryani hese bacana dibere ku aing kitab Al-Qur'anul Karim Quran mah Arab alif lam ra tilka ayatul kitab tadi tu naon Quranan Arabiyya Quran Arab bahasa Arab tah neuk naon sia hayu ngomong hayu deuk kumaha coba sia hayu hayu deuk ngomong naon sia teh iman ka aing teh iman ka Muhammad besi bajarkeun teh aing teh nurunkeun kitab lantaran Taurat mah bahasa Ibrani hese di bacana Injil mah bahasa Suryani hese di bacana pan sia urang Arab wah ini mah tah diturunan Al-Qur'an bahasa Arab Quranan Arabiyya ayo deuk kumaha sia geus moal bisa ujah deuk kumaha deuk kumaha nu mantap cek Gusti Allah faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudaw wa rahmah maka tu jelas nyata yakin datang ka ranjeun kabeh bayyinatun penjelasan min rabbikum ti pangeran anjeun wa hudan jeung pituduh rahmah jeung rahmah bagi jelema nu nuturkeun ka Al-Qur'an deuk kurang kumaha deui Al-Qur'an do mantap moal aya pang bego-begona jeung pang zalim-zalim pan boloon-boloona pang buang ka warah bangkawarana pang biadab-biadabna naon deui coba eueuh deui paman moal aya hiji jelema lamun leuwih zalim leuwih goblok leuwih tolol leuwih boloon buang kawarah miman kadzaba bi ayatillah tibatan jelema nu ngabohongkeun ka ayat-ayat suci Allah subhanahu wa ta'ala moal aya jelema pang zalimna pang tololna tibatan jelema anu ngabalieur mengo
tina ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Yahudi bolon mengo tina ayat suci Al-Qur'anul Karim. Itu Nasrani bolon lantaran nyana ngabalieur tina ayat-ayat suci Al-Qur'an. Oh, kan eta nu pangboloon-bolohnana. Ai ulang, urang mah alhamdulillahirabbil alamin. Budak tolong. Konghucu goblok. Protestan. Aduh bener kami pawan atuh walai jelema nu pangzolim-zolimna. Pangblon-blon tiba teh jelema nu ngabohongkeun ka ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim ngabalieur tina ayat suci Al-Qur'anul Karim. Blon atuh nyana ti eueuh diayakeun ku Allah, ku ari aya dihirupan ku Allah, dirizkian diurus ku Gusti Allah, aing nyembah lain ka Allah. Bolon teh. Supageto nyana. Pae amprok jeung Gusti Allah dijejeleh sia ku Gusti Allah sakumaha tadi. Kupar kures anu sakitu buaragahna bicarana luar biasa pasehatna dijejeleh engke mah deuk ngomong naon deui sia aja aing nurunkeun Al-Qur'anul Karim. Hah? Kafir nu teu percaya ka Al-Qur'an pangzolim-zolimna jelema. Di Indonesia mah alhamdulillahirabbil alamin urang ge kuari maca Quran ngadengekeun urayanana. Ngan lamun dibawa ke negara urang ge termasuk goblok bintolong. Mun dibawa ka negara lantaran negara urang teu make Al-Qur'anul Karim. Disebut negara demokrasi liberalisasi. Hayang bebas liberal ngaranna. Terpisahlah agama jeung negara. Iya di negara urang kos lain make negara Al-Qur'an. Padahal mayoritas umat Islam di Indonesia, bahkan Amerika menyebutnya negara Islam ke Indonesia teh, Belanda nyebutnya negara Islam ke Indonesia teh, Inggris nyebutnya negara Islam lantaran mayoritas, tetapi horeng barang sup ka negara. Hiji poin acan Quran udah selapkeun di negara. Jadi urang mah kuari rakyat mah masing-masing. Negara mah negara bae dipimpin ku Amerika demokrasi. Tah, pancak tadi ge. Faman azlamu mimman kadzdzaba bi ayatillahi wa sadafa anha. Wal aya jelema nu pangblon-blon amatibatan jelema nu ngabohongkeun ka ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim jeung ngabalieur tina ayat. Geus puguh Yahudi jeung Nasrani mah di Indonesia pamarentahna ngabalieur kana Al-Qur'an. Geus pamarentah teh pamarentah bohong. Cak Qur'an lain cakula, heulanan cak Qur'an heulanan. Nu kuari jadi camat-camat bloon. Bupati ablaul bloon. Gubernur abla bloon. Presidena abla dia jadi ngabalir di Al-Qur'an itu make negara mah terpisah negara teh jeung agama. Teu meunang negara make Al-Qur'anul Karim. Urang masing-masing di negara demokrasi mah kos ieu. Dumantak deuk aya kemajuan kumaha walaha aya lantaran teu jelas hukumna. Hukum buatan manusia dimodif ku manusia. Bisa iya, bisa tidak. Lantaran aturan jelas. Geus sabaraha jelema nu korupsi biasa-biasa bae. Duit rakyat dicokot ku nyana. Dracula diisap duit rakyat teh. Masalah. Sekian triliun dijelaskan deui masyarakat nyaho sial aing usaha aing ngumayar sugan teh deuk ngarapian dileung-leung ku nyana pantabak leuwih tibatan orang koros. Iya kumaha moal beres negara satungtung teu make Al-Qur'anul Karim lantaran nu pae nu maean teu dipaehan deui, nu maling teu dipotong leungeunna, nu korupsi diantepkeun disel setahun 2 tahun. Tommy diadili di sel minggu aya kabar dibui minggu berikutnya nyana naik kapal udara ningali Indonesia kapalnya American Tommy Winata. Ya Allah aya di Cikupage aya ngan misah Tommy Winata maksudnya Tommy jeung Winata tengah hiji
tukang es mah ieu mah kapalna merek Tommy nyata tah da kumaha tuh nah kumaha biasa bae di hotel aya kapanggihnyana pan cenah statusna dibuik kos gitulah di Indonesia hukum teh jang jelema jelata jang rakyat boh maling kotok mah irung misah irung kunaon eta dipupuhan maling kotok masyaallah ai gayus malingnya sabaraha 600 triliun kok biasa bae 600 triliun boh mun dibeurekeun ka cendol dibagikeun ku ari diburulukeun jelema waduh ngojay de cendol bari heheotan tuit kunaon cendol gayus mantep cer keneh ya Allah ya Rabbi Karim sajaritakeun ada eta kakara hiji encan deui nu lain-lain nu kamari diperpajakan sabaraha karena korupsina ai sabaraha tuh aing hehe pun sabaraha pun tuh nyaho nya bajabaran panggingnyana geus terlalu jauh meureun kaluhur teuing mah mun kukula disebutan terlalu loba di tahun 2000 ka dieu ambalaya koruptor teh geus teu mahi dina naon karangaranna catetan ieu mah sesuai jeung kanyaho urang we gubernur urang ibu atut wawan sabaraha coba korupsi masyaallah kan eta teh di sekitar provinsi di kabupaten atuh pokona mah asal aya be celah-celah tergantung gede jeung leutik da atuh meureun di desa sakitu ayana sakitu korupsina di bupati mah kabupaten rada gede-gede deui di gubernur atuh gede-gede deui atuh komo di kabinet mah wah dituna oh urang teu nyaho ge ambalaya hei kumaha ieu keur carita nagarana bongan teu make Al-Qur'anul Karim haju kumaha tuh teu kumaha aja eta memenang kesepakatan urang ieu mah keur carita urang agama Islam mayoritas Islam kunaon atuh henteu berusaha ngadirikeun urang make aturan Islam oh cenah abeh ngeunaheun atuh pek bae aya abeh ngeunaheun korupsi terus-terusan pamalingan diantep makin menjadi memang di negara demokrasi mah imamna Amerika urang mun neuleuh imam Amerika perjudian makin ditingkatkan di negara demokrasi perzinahan tahun 2000 bae tercatat anak-anak zina 60% di Amerika teh pezina kelas SD dan SMP eta geus 60% eta tahun 2000 tahun ka dieu nu tingkatan 18 19 tahun geus hese nyaritakeunana maka inilah undang-undang pemerintah Amerika teh supaya diamankan engke aya penampungan anak jadah itu di negara demokrasi di urang ge temen untuk kemungkinan engke di ujung-ujung nama aya lantaran neuleuh tatangga urang siereun geus terlalu loba nu tanggung jawab kan diangsongkeun ka lurah cak lurah sial amat eta emang nyanana nu sial deui malah begitu diangsongkeun kunaon ka aing apun buatan ente sawareh ieu aing mah ceulina doang cak lurah ayo coba ka camat dan lain sebagainya emang kuari camat teu loba nu zina di Tangerang di Kabupaten Tangerang nu kula nyaho bae mun dibejakeun murikak bulu nu kula nyaho bae ye camat nu zina nyaho kula mah lain lalaga sombong amat cenah kiai aing keur sombong beneran aing mah keheula cenah kiai nyahona ti mana awewena pendatang ka aing ye menta cai ye deka mana lompat sia ayo sia ku aing nyaho jasa ditanya ku kula perbuatan siapa duh cenah pagi jeung pak camat mana malah bejakeun itu adalah rahasia ngan nyaho bae sabaraha camat loba jasa lah lurah atuh komo lurah mah pokona geus ambalaya lurah Pemda loba kunaon henteu tanggung jawab awewe minta cai ka kula supaya nyara daek tanggung jawab batu kiai sakiana teh kadanan cenah ngawin kula mah atuh ieu anak nu lahir dibiayaan punyana saha ieu si A naon statusna eta kitu ih teu komo kaluhur ka ditu lah cenah sumpah bibisanan bae kiai aing keur bibisaan keur asli-asli jalain rahasia tuh di zaman Soeharto mau komo atuh pan
di zaman Soeharto kula sok nyarita baepan di Cipanas teh aya kalibah perumahan anu para menteri aya di dinya nu urang make kendaraan aya soraan ge ditangkep teu meunang urang mun make motor make mobil sorana rada tarik ka dinya teu bisa sebab aya beberapa menteri dinya keur istirahat jeung syaiton teh beurek jauh pan kula batu pan ulin teh lain di Tangerang wae di Cipanas di Cianjur ulin teh ngaji pan nyaro kadinya atuh 9 di Bandung lila di Garut lila Tasikmalaya lila nah aya perumahan elit lah di Cipanas kula asup kadinya jeung urang Cipadas ieu masaha menteri anu naik deui ieu masaha menteri anu naik deui ieu masaha anu tah di dieu na ieu penjagana wauh teu meunang lah aya motor nu tarik-tarik eta zaman Soeharto aya soraan tidak boleh mobil motor anu sorana kencang teu meunang kudu nu sorana kabeneran kula mawa motorna kencang sorana ditangkap ku cenah tidak boleh udah kalau mau jalan aja ke sono ini motor nggak boleh sebab terganggu para penggede dah didinya belah ditu urang aya Ciloto belah ditu neuleuh ke arah ditu ieu aya imah agreng jasa saha besan Soeharto jehe haju kadijana lain naik mobil make pesawat brek lim siliong imana di ditu lim siliong beusi hayang nyaho hayu jeung kula ngan datang ka ditu atuh aing teu waos ya Allah ka ditu di dari itu boga aya mah kula keur gaji palak baheula di ditu tah jaho ieu imasi anu dideuleuh ku kula awewena ganti-ganti eta zaman Soeharto kasus Tommy jeung Raya Romantir Maya Romantir kasus Tommy jeung babaturan Maya Romantir kayus Tommy wah eta kepala negara boga anak kos kitu menteri-menterina ge Alhadin Sawa sarua eta tahun baheula atuh komo tahun ka dieu lantaran ma min zamanin illa ba'dahu sarrun hiji zaman kecuali lebih brok sanggeus keur ieu mah loba kiai anu masih kene anti dibere ku Golkar kuaripan geus kuluhum baheula masih kene aya imbung dibere ku bupati imbung dibere ku partai imbung kunaon besi kaganggu ibadah ketengenaheun diukna lantaran cak surah guru lamun urang hayang diuk teteg sing hade dahareun jeung pakaianana lamun urang make BHS menang di bupati teteg menang 100 bagi maca sholawat tengah peuting Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladzi tunjina bihi min jami'il mah bupati ya nang di bupati samping BHS menang 3 Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladzi tunjina sholli sholatan galak kadeulina bagus menang ti bupati lantaran menang ti APBD moal beres ya menang ti zakat bikeuneun ka fakir miskin dipake ku kiai teu ceuli datang ka ngeunaheun pake maca sholawat da bagi mentak guru geus amanat ulah sok dipake moal ngeunaheun ibadahna aya keneh tah baheula mah nu kitu kuari ayo coba malah bangganya menang ti bupati teu menang ka toel ku batur hook Kiai Ondo atau makos gitu bangga budak teu mawaan karena ibadah eta geus saeupan kiai nu kos kitu nu kamari ieu mah loba nu amanat sing hade ceng nya tarima bae dapil bala tapi dipake mah ulah loba keneh guru-guru urang nu amanat kitu sing hade neuk ka Allah ulah diracunan ku nu kos kitu kuari mah belajar ka pendopo belajar lumayan baliknya sok diberi sebarak kabun kerjasama aja gaji PND lu mantak beki kolot beki blon kayaknya nama tak ada duit terus karari itu ya Allah huis geus kajembut-jembut can bisa husu ibadah ieu mah keur carita kamari ieu masih kene di Garut masih kene amanat sing hade ceng ka kula guru kula
sing ade pakaian terutama sok merek lah atau tarima bae ngan ulah dipake. Almarhum abah datang kapet eta samping bagus jasa dihanap begitu kula kitu bebeja eta samping bugis bagus amat dicokot ku sia boleh dipake kunaon gitu nanti bupati kan ulah dipake bikin bae ka batur batur meunang batur kerja seperti kakula ulah sia moal beres ke ibadahna terus guru-guru urang nu lain deui di Jawa Tengah masih kene aya nu apik kitu kuari hayu kuari coba urang ngagenggeureukeun sok bupati sok sia ngoloso suci sia waro urang pugura wawaroan dikit jadi bae pudoli itu barang atulah ka ditulah ya artinya salah sahijieun ieu keur carita kabok-brokan makin ka dieu hayu coba karasa aja kurang baheula mah nu mabok jasa eti kuari Ambalaya berarti kan tidak dua kepala satu ulama dua umaro hayu nu baheula mah nu maling teh rada sieuneun kene kuari bageus teh asa-asa nu korupsi baheula masih perhitungan kuari mah kuabehan korupsi teh kumaha makin jahat nu mantak lamun Pak Adam Malik bae boga simpenan nu sakitu dibanggakeunana begitu maot kayawan pan simpenan Pak Adam Malik nu sakitu Pak Adam Malik dihebat-hebat boga simpenan atuh komo zaman iki wede uis lah ora ana rem make wede wis blong kabeh kiai lagi mah baheula mah mun dita kampanye masih embungeun kene kuari mah daftar abdi bae nu ngadoana abdi bae nu kampanyena tangkorak sia meulana ge ieu hartina rusak berarti cenah lamun kiai ulah sok kaju ibadah bae pan nagara ge kudu dicekel mun nu terjun terus terjun ka ditu pikir kotak sia terjun soteh lamun ngagugulukeun Al-Qur'an hari ieu mah lain ngagugulukeun Al-Qur'an ngagugulukeun Yahudi lamun sia ngagugulukeun Yahudi jeung Nasrani deleukeun pondok pasantren sia moal kembal deui ancur kajen ku kumaha ge bangun ku sia make duit di pamarentah di cenah ngadirikeun agama sia niat sia ngadirikeun agama tapi sia salah nu didirikeun lain agama demokrasi moal ece katu kajen ku kumaha cenah ieu mah pan yayasan yayasan mah sabangsa sama sanagara ai pondok pasantren mah murni ndek ibadah ka Gusti Allah Al-Qur'anul Karim kitabna cak kitab haram cak Al-Qur'an makruh cak mah wajib eta bae urang lelempangan ke pemerintah kali itu maksudna secara praktis ilu lamun henteu niat dek ngarobah cilaka dek pikilueun kira Gus Dur mah dek niat ngarobah nya nama dek dirobah ku aing ku cara aing mah lalaunan mantap begitu teu mampu ngeusan geus buriang badina cak Gus Dur mah lain hahajaeun cak Gus Dur horegana barang ancup ka jero orang koros melulu cak di negara orai loba kalajengking loba bayombong loba cenah aing geus jengke-jengke cak Gus Dur teh geus pararese jasa mantap begitu dek di kitu bantu ku kuabehan teu cak Gus Dur los orai koros kabeh tah ka dieu mantap kuari mah geus karek itu tah geus eta keur dibacakeun make bahasa urang jadi mah ngajina urang lembur mah lulupan urang lembur mah kudu dikitu-kitu hese teu ngartieun ya mah make bahasa politik teh teu ngarti pan lamun bahasa lembur mah tangkap dia bahasa lembur ai bahasa politik mah amankan dia padahal lamun urang lembur mah amankan ajar amankeun kumaha bae padahal mah tangkep kene bego eta hese pakai bahasa politik mah hese pakai bahasa intelek mah teu ngarti urang ketos mah amankeun orang tangkep mantap geus garjing urang lembur mah maningkos ge beldak beldug urang mah bahasa intelek mah teu karti bahasa tangkep jeung bahasa amankeun eta kene sarua bae ngan sopan bahasa lemas halus tuh Naila faqad ja'akum bainatum min rabbikum wa hudan wa rahmah faman azlamu mimman kazzaba bi ayati llahi wa sadafa anha
moal aya jelema nu leuwih zalim leuwih biadab leuwih blon tibatan jelema nu ngabohongkeun ka ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim jeung ngabalir tina ayat-ayat suci Allah. Mantak urang mah moal kebel deui paeh sia de ulah dibalieuran Al-Qur'an. Komo nu geus kolot malah mah ambean embun-embunan geus bau kuburan. Das jana ge geus kudu lelempangan ka kuburan di mana aing geus kudu kitu sabenerna mah. Ye lain haju nonton TV gedegeun. Aki teu gadenge dangdut tah. Ulah garandeng sia blon tah si aki-aki. Ulah kitu geus tareman. HP piceun. Tasbih kongkorongkeun baca tilok. Geus kolot lah kudu sadar Al-Qur'an aing dek nuturkeun Al-Qur'an tuh. Geus kajeun batur mah batur bae. Nu kuari keur terlena di DPR, di MPR sabodo geus. Lain urusan aing. Lain urusan aing. Ieu kan sebuah negara kajeun geus aing mah ka Allah bae geus kolot aing umur aing geus 70 tahun, genep 10 ieu. Duh kumaha mun disuk paget aing paeh diplongkeun hate, tinggalkeun eta aing ka Allah kuari. Gas. Sebab lupang zalim-zalimna batan jelema nu ngebohongkeun ka ayat suci Al-Qur'anul Karim. Berarti aing baca Quran riba, Quran haram. Beres geus aing. Ditangadikeun negara Islam. Aing teu mampu, geus aing moal milu aing teu peudeus sakumaha bae. Demokrasi losi bener bae si aing ngadoakeun. Aing mah deuk aing bae jeung Al-Qur'an tah mun bisa kos kitu bae sorga teh jelema. Sorga geus. Haji, ente kampanye los leg-leg Gus ya kampanye pan kitu amat keur ieu mah pan jadi tokoh keur ieu aing can ngaji aing keur ieu mah kuari mah geus ngaji ji atuh pan mah haji mah tokoh kajian kukumaha ge di Golkar teh tetep we kudu ngahandatan mong haram ternyata henteu ieu mah aya jang ongkos mah gede tah letek sia tah si haji blon orang perhitungan keneh. Aduh, agak-agak buru. Eta ieu mah dibere henteu aing membung aing mah. Dibere tetep aing mah geus tobat aing mah. Toreng tah mah. Doraka lain Quran teh mah kos kitu mah. Paingan kiai sok nyurah bae. Partai mah akur bae kabeh ge. Ngan syukur ngalalaga doang segala Islam segala naon. Orenganan jangan teu bukti nama jaheuh bareng ku aing dirandapan bener. Geus, moal milu aing mah. Engke deuk milih tante kumangke bae. Nah aing moal baheulanan ku ari mah. Kampanye moal, naon moal aing mah. Dahar moal, isi moal. Wah, ieu Ki Haji kudu dikagrogol gini mah Ki Haji. Pepegatan. Geus baca Quran. Rapih. Kata dina aing bobolokot milu ejreg-ejregan engkeuy-engkeuyan di partai bari teu nya. Ho aing teh horeng ku ari barang geus nyaho mah horeng kos kieu. Seri kagus. Baca Quran, salat, merapi. Geus ulah kukumaha teh lantaran memang bentuk nagarana kieu geus itu sakadar jang sorangan kak bae. Ja atuh urang moyag-moyag negara nu sakieukeun mejana kikian moal kuat sakadar jang sorangan bae aing mangamankeun diri aing we di akhirat engke ketika aing dipanggil ku Gusti Allah. Ngaran aing disebut ku malaikat disanghareupeun di hareupeun naon ngaran timbangan mun aing ditimbang amal dibere bukuna 2 buku bagus diteudeun di katuhu buku jore diteudeun di kenca aing ke didinya tuh bertimbang mun bagus beureun ka dieu mun goreng ka dieu mangkaning aing hirup di partai ti baheula boh lain ngagugulukeun agama geus aing mah kuari mah tobat ka Gusti Hampura Gusti baheula mah teu nyaho abdi teh ayeuna mah geus nyaho moal Gusti tah eta kakara geus aman tah mah kos kitu mah aman tuh ieu geus deuk dikumahakeun negara urang geus kos kitu eta demokrasi sing bener atuh demokrasi na kuari geus aya calon presiden nu pijadieuna geus aya kuari dipilih teu dipilih ku rakyat geus bakal si eta saha cenah kiai pokona si eta bae. Henteu ieu bae nyaho bae engke bae. Henteu ieu saeutik engke bae. Tuh kuari nyaho ente. Kamari ieu anu kampanye hasilna loba teu menang. Nu cicing bae tak gering menang. Komo nu di DPD mah nyandak teu ieu teu itu teu ieu teu kok menang. Anak atut kabeh naik padahal mah lamun dihitung eta suarana eueuhan kok bisa naik sih wallahu a'lam bissawab
gitulah keayaanana. Si A nu kudu menang suara noloba dihandap kok henteu si B ketika suara anu kok jadi seperti eta lah permainan ngaranna ge tuh nu eta urang kiai endek milu ngagugulukeun nu kitu kiai mah keur carita kiai nu cekelan Al-Qur'an nu kudu jujur jeung adil ulah wa ka Al-Qur'an nu dipakena jujur jeung adilna bae lah di bab eta haju milu kadinya geus kecebur tuh kiai kos itu teu make kada Al-Qur'an leuwih zalim jelema anu ngabohongkeun ka Al-Qur'an eta lah anu pang zalim-zalim haju lain sakadar sakitu kumaha tuh sanajzil ladzina yasdifuna an ayatina su'al adzabi bima kanu yasdifun wallahu a'lamu bimaradi bakal ngabalas kaula nu agung alladzina yasdifuna ka jelema nu ngabalir tina ayat-ayat kaula siga ade mantak urang ulah ngabaliran Al-Qur'an kade keur carita urang ancul-ancul bae tapi ngabalir mah ulah kade datang ka halal-halal barang haram ngaharam-haram nu halal kade omat biasa beda jelema mabok di dahatna mah ngaharamkeun ngan ieu mah kajurung ku nafsu jeung nu ngahalalkeun kana eta mabok cilaka murtad ngaharamkeun riba aing ge sebenarnya namanya ho ieu teh riba kreditan model kieu teh ngan kajurung ku hawa nafsu jeung nu ngahalalkeun riba cilaka sia ngahalalkeun riba beda mantap kuari kebablasan jelema lah ngaji riba-riba kreditan waktu mau maju negara kos gitu mah aing mah teh nyaritakeun maju negara maju sia dekat neraka tah dekat sorga gablong urusan negara balik urusan aing urusan nyana tah mah itu satungtung memang di negara demokrasi apa udak-udak bae kumaha negara kumaha bari teh maju da tegak kuari ketika Bung Tomo nyaritakeun kepemudaanana bangkitlah wahai pemuda berjuanglah wahai pemuda kurang terus dirayakan hari kepemudaan tiap tahun di negara miliaran modalna taruhlah ku hari hasilna aya kemajuan hasil daripada kitu ngahayukeun Bung Tono untuk memajukan negara jeuh kieu bae terus malah beuki acak-acakan atuh nu dieu ge hasil lain garayakeun anak beda jeung muludan mah diban jeung jajabang muludanana jabah hasilna tapi di negara mah urang ngarayakeun ku ari ieu proklamasi demokrasi 17 Agustus woi kabehan hasilna mana je beuki bok-brok wari hasilna bae hasilna mana di sekolahan bae ge baheula mapan urang teh dibere nyaho presiden urang teh ieu wakilna ieu menterina aya sakean menteri luar negeri menteri dalam negeri menteri kehutanan menteri kelautan kabeh nyaho gubernur urang di SD keneh ge dibejaan gubernur Jawa Barat gubernur Jawa Tengah gubernur Jawa Timur gubernur Kalimantan dibere nyaho bupati urang nyaho anak urang kuari bupati urang saha nyahonya emang teu dibere henteu tanyakeun SD anu teh nyaho SD anu teh nyaho teu nyaho mun bayaran mah bayaran teu menang telat ieu mah keur carita berarti kan mundur di zaman kula leutik bae dibere nyaho ku guru teh ieu palinter baheula mah kuari teu nyaho mun ditanya gubernur urang teu nyaho bupati urang teu nyaho komo eta mah bangsa hari naon libur bae teh ieu libur hari naon teu nyaho budak libur isukan ditanya sia libur abang naon emang tadi bejar guru tanyakan guru Pak emang libur ya emang hari apa nggak tahu saya juga salah lial kawean guru lagi tahu ada pegang muridnya tahu masya Allah sanajzil ladzina yasdifuna an ayatina kaulan agung bakal ngabales ka jelema anu mengo ngabalir tina ayat kaula kepercayaan ke Al-Quranul Karim baik seluruh Al-Quran maupun sebagian-sebagian cara sebagian-sebagian organisasi anu nyaritakeun harus disurtil Al-Quran itu yang ini sudah tidak relevan lagi yang ini baru bisa dipakai acak-acakan awas ya
sanajzil ladzina yasdifuna an ayatina su'al adzab, bakal diberi siksa paling dahsyat luar biasa. Amerika teh akan diurang teh geus heseun jasa ieu. Negara rusakeun Indonesia teh heseun lain lalagaan. Seselehnya na. Lingali kronologi negara ti awal. Mulai wari dimodernkeun pondok pesantren, satu sisi bagus, tapi dibalik eta aya tujuan teu bagus Amerika teh. Ternyata teu berhasil keneh bae, tetep masih kokoh keneh bae Islam di Indonesia. Masih kene hese di kutak-katikna. Tuh ditinggali ternyata salapina masih kuat biasa. Iya, urang kudu bersyukur ka para wali-wali Allah Subhanahu wa taala anu geus nancegeun di dada umat Islam Indonesia kateguhan jeung kekuatan. Jawa Timur Sunan Ampel, Jawa Tengah Raden Patah, di dieu Cirebon Syekh Syarif Hidayatullah, Banten Maulana Hasanuddin masih mengakar ka dieu. Ketika dioyang-oyang ka salapanana tetep bae. Masih keneh, wah keneh baik. Nurunkanlah Amerika jaringan Islam liberal, Islam supaya diliberalkan. Mulai Nurholis Majid ngayakeun kegiatan Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, hampir asup ka Tangerang. Ketika dek asup ka Tangerang, ayalah tokoh Tangerang nu kakula, inget takula harita bulan Ramadan. Pak Kiai izin enggak akan ada debat ke Nurholis Majid. Di mana? Di Anu cenah. Dan Pak Kiai harus hadir. Aing daripada hadir mendingan ngamuk aing di dia. Kok begitu sih Pak Kiai? Kageteun nyana. Kenapa diadakan di sini di Tangerang? Jangan coba-coba di Tangerang mah. Maksudnya aing mah ngagos nyana doang, padahal tuani atuh. Eta geus ACC Nurholis Majid teh diadakan malam Minggu. Hari teh debat dengan tokoh Tangerang. Kula teu bisa. Jangan, haram, jil dia. Nanti cilaka orang Tangerang. Bahaya ini. Terjadi alhamdulillah. Nu ngayakeunna orang perumahan. Begitu diusulkan ke tokoh-tokoh, Pak Kiai ngamuk katanya, ntar bagaimana kalau jamaahnya ke Solo. Jadi sieun padahal mah kula ngagos doang, ntar mingguan asalkan saya undang semua ke Solo. Sieun Nurholis jangan-jangan ntar mati kita katanya. Padahal baik dek ngundang saha. Mal bisa dia bulan puasa pada teman, tapi sih dunia tuh terjadi. Iya. Kemudian Abdallah, kemudian dalil 50. Nu jadi tokohna adalah Nurholis Majid. Masya Allah. Panggil ku Gus Dur, debatlah jeung Gus secara intern. Eleh Nurholis Majid. Jangan usah dikembangkan. Apa itu si Gus Dur? Ngapain begitu? Kita aja. Oh, dicarekan ya nak. Udah, ketokohanan doang dimunculkan. Adapun jilna tidak boleh ku Gus Dur. Ketokohanan mah bener, bahkan hampir jadi presiden pan di Indonesia. Mun ada jadi presiden, wah tuh, acak-acakan di urang. Bisa-bisa masjid dibombardir kabeh, gereja diaya-ayakeun. Kumaha emang? Nya nama seluruh agama baik sesuai dengan informasi Amerika. Di gereja Amerika nyaritakeun bahwa seluruh agama adalah baik dan yang terbaik agama gereja. Eta di Amerika nyana endek nyampekeun kitu sebab nyana lah corong. Untung masih kena aya Gus Dur. Kuari coba. Lamun aya deui kumaha? Jangan hese kuari mah. Tulang geus teu bisa diangkat deui Gus Dur. Teu bisa dihudangkeun deui. Nu aya kuari kararieu ka nu aya. Nah ieu keur carita sesele akhirna aya 5 tokoh dipanggil ku Amerika. Teu perlu kukula dicaritakeun ngaranna. Lantaran eta teh anak-anak kiai Jawa Timur jeung Jawa Tengah. Bawa ke Amerika. Nu tadina nentang begitu wallahu a'lam. Sebulan kemudian diskusilah jeung Nurholis Majid di Amerika. Akhirnya jadi kesepakatan baliklah ke Indonesia. Lain anak kiai laleutik eta teh anu bergelut di negara. Masya Allah. Untunglah saat eta masih aya almarhum Gus Dur. Panggil ku Gus Dur kabeh. Ada apa kamu di Amerika? Ini. Nggak usah dikembang. Ingat. Mesir negara Nabi. Mekah negara Nabi. Palestina negara Nabi. Indonesia negara wali. Wow, tuh bisa ngomong kumaha Gus Dur. Alhamdulillah. Datang ka kuari masih seseleh kene. Kamari neuk eta, neuk sertifikasi emang kumaha gitu. Kiai teh kudu make sertifikat. Ya, emang naonan gitu eta ayo.
atuh Pak Haji Pondok mah geus boga ku hari sertifikat bisa digadekeun jeung nama kabang. Laonan eta. Musyawarah lah terutama NU tama nu nentang. Eta kan dibalik eta Amerika. Anu tadina teroris ieu teh menyudutkeun Islam ortodok, Islam salafi. Nu kesulitan nya sampaikan maksudnya ulah berjuang harus pakai sertifikat. Ditentang. Untung NU tahu masih eksis kene. Tidak boleh cek NU walaupun Muhammadiyah saat eta aya saeutik. Tapi ketika musyawarah NU jeung Muhammadiyah dua organisasi eta menentang. Alhamdulillah aman. Apa-apaan ini? Coba eta. Urang mencarita di Indonesia baheula terus-terusan Amerika menggerogoti. Pada detik ieu geus teu dianggap lain salafi mah satu-satunya yang harus dihancurkan salafi kumaha. Nya ge bingung ngancurkeunna. Maksudna bingung teh kieu, ieu pondok salafi ya. Tina awi tina kayu. Bong. Ngan karang-karana rubuhkeun, dirubuhkeun. Eueuhna naon kieu na los geus dirubuhkeun sapirawi. Aing mah keur carita kayuna gatos geus dirubuhkeun. Baralik nu ngarubuhkeun nya deui. Atuh jadi jodoh ya tuh kos kitu viral kumaha ngaji alif beja berbab beda betul sampeyan kos kitu. Yen deui survei deko ada lagi. Emang mau apa? Ini enggak boleh. Lantas udah ini harus dirubuhin lagi, dirubuhkeun deui. Baliknya nya deui. Salafi mah tuh bari mah. Itu hese-hese amat. Teu meunang, cek data kos kitu mah. Atuh di juru masjid mah gan ngajina. Ieu kuburan ieu juru masjid. Alif beja berbab geus babari bae. Temenang didinya, emang kunaon gitu? Itu deket kuburan. Iya, nggak aja. Sia ku aing dipiteskeun abe babari dikubur gitu. Kesulitan. Lain lalagaan. Aya sababaraha tokoh Amerika anu geus pijeluduk ka dieu duku kula nyaritakeun bahwa aya 50 ieu teh nu berjuang kristenisasi di Indonesia. Kiriman ti Amerika ka dia talar Al-Qur'anul Karim. Kita datang ke kiai-kiai, dibagi untuk Jawa Timur, Jawa Tengah dan Jawa Barat. Ieu ka karak pulau Jawa doang, encan di luar mah. Geus dipersiapkeun kunyana. Mantap kula dibere beja. Datang ka imah aing geus sadia kampak sia. Geura datang sia ka imah aing. Bener bae datang. Datang ka imah, dikirim ku kula ka Haji Pendi. Sono ke rumah Haji Pendi. Bener datang ka imah Haji Pendi, datang ka ditu meureun nyuluh Haji Pendi pajar jawara pajar. Padahal itu pencak tuh bisa nonton bisa. Endahan minta ongkos dong balik ke ditu geus. Aman. Emang aja kukula disetel. Aing daripada ngobrol jeung nyana mending bawa ka ditu ka pondok teh. Ya beneran Haji Pendina keur make sempak hideung. Sieun nyana geus geter-geter. Geus datang geus. Masyaallah. Tanya ge ka nyana. Minta ongkos dong, minta ongkos mah dibere bae. Haji Pendi geus. Beres geus. Nyaho dibere nyontet tapi itu mah. Jangan pelit ieu itu bener nama asli nama tuh jangan diberi nyontot tau kos itu. Iya sana jizil lazina jadi loba. Kuari orang lamun cerita gereja terbesar di Tangerang engke di dia bakal aya deui. Endeu kumaha? Emang kos ieu di negara demokrasi mah terus bae. Wah, persaingan. Kiai dah dirapuh-rapuhkeun, ustad-ustad dah dirapuh-rapuhkeun. Geus teu bisa ngomong cau. Atuh bohongan nu ngompongkeun pemerintah. Nya geus berdampingan jeung pemerintah. Geus hese. Gaung. Baheula Banten ku Kiai Bustomi pohara gagahna. Kuari geus gaungan deui kumaha deui. Tinggal aya Ki Muhtadi geus alhamdulillah sakitu geus aya deui tapi kan kadele kerapuhan-kerapuhanana. Jawa Timur, Jawa Tengah sarua bae. Ieu mulai ketika geus kadele sihungan mulai sret deuk kumaha deui. Terus bae. Urang ningali sejarah Spanyol, sedih jasa. Ningali Palestina sedih jasa. Termasuk Mesir sedih jasa. Ngan di negara Mesir lantaran kuat ulamana tetep bae. Ribut eta mempertahankan keislaman. Ribut eta lain berita nuka urang lain asli na di ditu. Lantaran nu boga sumber berita adalah kuari orang Yahudi. Urang mah dialas berita teh. Geus nu bener disalahkeun nu salah dibenerkeun. Jadi urang mah teu puguh kuari teh informasi teh. Neangan nu asli teh hese kuari.
urang kamari rada boga nu asli ti Gus Dur geus eueuh mentek hese. Nah ieu kuari urang teh hirup di negara Indonesia dipimpinna ku Yahudi, mayoritas masyarakat Islam. Al-Quran dibaca teu bisa didengungkeun di negara, artina undang-undang jebolan ti Al-Quran kabeh Yahudi. Urang kuari masyarakatna diserahkan ke orang betah pas gitu silahkan baik teu betah kumaha jalan keluarna ngan sakadar sakitu urang mah kuari sabodoh nu jelas urang pakelah Al-Quran secara pribadi-pribadi lantaran ancaman Allah sanajzil ladzina yasdifuna aing bakal ngebales ka jelema nu ngabalieur an ayat tidak dina ayat-ayat aing awas ya sual adab kana siksa nu parah nyerina jeung dahsyatna bima kanu yasdifun ku sebab maranehanana ngabalieur tina Al-Qur'anul. Mudah-mudahan urang kabehan dibere kuat, dibere teger, dibere yakin ka Al-Qur'anul Karim sehingga urang aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Anak-anak urang incu urang dibere kararuat jeung talaleger nanjeulkeun agama Allah melalui kitab suci Al-Qur'anul Karim sehingga jaga di akhirat sabondorot urang aya di bawah bendera Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal yanzuruna wallahu a'lam bissawab.